urang niis, Idin. Urang niis. Niis ke mana, Mak? Ke tempat rekreasi, Idin. Ke Curug Heroi. Curug Heroi? Ay, Curug Heroi teh di jurona aya naonan, Mak? Ih, segala naon wege aya di dinya mah, Din. Ah, geuning mah segala nyaho, Mak. Nyaeta ge ceuk batur, Din. Oh, gitu. Yang geus atuh, Mak. Hayu, di mana tempatna? Hai itu deh leku si Yadin tempatnya eta. Ayo Mak. Ayo atuh eta. Tempat keren Mak. Ayo Mak, buka duit itu Mak. Buka duit itu. Itu? Ih, kudu mayar. Oh, tuh gue jelek mana? Wah, ayo gerak. Kurang aja poin gini. Kurang ganteng. Ayo. Aduh, mules, eh. Ah. Din, tinggalin Din alus, Din. Pemandangannya gewuh. Luar biasa, Din. Din. Aduh, kemana? Eta budak kemananya? Buah, Kak. Kih, gitu. Ah, jorway, ah, tungguan lagi dia. Ini duit. Nah, benar. Ini jadi duit. Ya, pohon nama. Main, arek ini, arek lumelo. Ini duit. Main, pohon nama. Ya, duit. Bila, si Idin, ampun. Aduh, kaya naon, Jan. Unyang-unyang naon? Unyang-unyang lagi enggak ah, nah. Ini kenaon dirinya? Hah? Kenaon? Kenaon ya, preman ini, preman. Kunumaknya, ya. Lupanya, kumain. Oh, nah. Ini, amin. Menuit, ini duit. Nol. Waduh, silakan, Jang. Mata gablek duit, Jang. Aduh, aing kumaha ya, teh. Si Idin awo, deh. Aing teh dibere, aing bisa ditumpakan. Aduh, kumaha, Jang. Mau mana? Aing mana? Duit di mana? Oh, aing tamu tu, di mana? Tamu pun. Hei, duit. Oh, nak ting. Oh, no, duit. Kaya keserian, duit. Mana? Serinan, aing tak kesian, tidang. Aing mana? No. Ya, tak. Yang inyo, angkatnya terbanyak yang inyo. Awak deh sakit tergitu nak. Belum ada. Aduh, kelo. Aduh, gua belum bisa. Aing kalau ayam rumah lagi bisa gitu-gitu lagi. Si Din ke mana deh? Itu bisa nolongin aing. Ya Allah, tinggi tapi udah gitu. Aduh, aing kalau ini yang kalah. Aduh, ke mana deh? Bukan saya pun ini. Duh, lompong ya. Tapi ayah kena saya tidur. Dipijen ke bedanya ah. Jeng ke deh ah. Baik, saya cuma ditahan. Idin. Duh, ini kemana nih? Idin ditinggalkan ya mah. Kemalamun Idin lengit. Kesana laporan. Ah, dasar ini. Mana ya? Ih, itu gini ini. Tapi aku nong cerik. Samperkan Idin ah. Masih kena naon. Manu kemana wae ninggalkeun Idin? Idin perantos modal. Lain siapa kalau ngurusan bujur wae. Aing aya nu malak Idin. Ah,
Ayo malak. Sama duwani-wani malak. Aku Idin yo dilawan. Sanya hon Idin. Tadi dia mana gede-gede, Din. Ah, tersiun Idin mah rek gede rek leutik oge. Kan ngomong aja bisa. Bisa kumaha? Jelas. Oh, kau serobot. Ya, apa dah gitu. Keun bae eta mah. Urusan Idin. Ayo tersiun, Din. Siun. Mah di pala. Benang duit nak mati jongklokin ongko Din ajar antem mati Din kumati Din Idin mak ya anak buah Joko Tingkir wah dimana kemana lupa mak itu kan itu Din susul wae orang susul ayo ini mak orang susul mak gantong gantong jor wae Din gantong mumpung ayo ki wae Idin berat ayo kan itu ayo mak lompat sih balik gak tuh. Oh, neng. Ini balik ke motor. Nyak ni. Mana ya? Iya, wah nama ini yo. Wah nama. Ah. Ini jong ini jong anu eh nyok. Maya monyok kok ini uish. Yo, bunga ni tunjungan orang. Ah. Dasar milik, milik, milik. Pokoknya ayo aduk dah dia. Ku aing. Nak, motor ku aing di meja mah. Mun dia, mun. Jangan bang tak deui. Tak deui. Alah, beres. Ah. Itu Din. Itu di mana itu Din? Hah? Din eta mah. Ah. Eta di jelmana geurar di kumahakeun. Nyang nyang wani wani banyak kanyi. Kanyi a. Ari sia ulah ngomong miluan kawas kitu atuh Din. Sing bae teh sia mah bener ngomongna. Kaceplosan mah. Ayo geura di kumahakeun. Ayo kita. Motor. Dia mau mau anak menit. Nyok otuin kanu kanong menyanain nu nyanganya nyain. Hitu kok nyok de sia. Lamun nang sing lila mah. Dah nyok tu nyok. Ya lah. Capek Din duh. Yah Din mohon aya maneh untungna. Aduh. Din, pokoknya mah ayana naon mah jeung Idin wae di sangharepkeun ku Idin mah. Mantep Din, mantep aya maneh teh hebat. Untungna mah wae maneh Din. Amun teu duit aing lebeng Din, sakitu nah, ya, mah. Aya. Mun jajankeun mah. Ah, tenang. Ya. Tenang duit. Daripada dibikin kadi itu mending cia wae di jajanan ku aing. Ah, bener. Heeh. Ayeuna urang kumaha mah? Nyang geus weula di dieu capek. Di ngaso. Heeh, ngaso. Tadi mah wae liwetnya mah. Ya, hari sia. Aduh. Mau liwat mah ngeunah meureun ieu mah jeung peda. Geudit ieu mah aduh. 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 Geura Din. Ngomong-ngomong Din. Dengekeun aing. Kumaha mun itu mah wae gerombolanna Din? Ku aing tadi kan geus ditonjok. Geus tong sieun mah. Mama tenang ayeuna mah. Lama mah di samping Idin, geus ulah sieun ku sasaha. Bisa ngareupan ku Idin mah nu kitu mah. Sepagawean sapa poe Idin. Tapi awas ya Din, amun duit aing leungit deui ku manehna. Engke mah lobaan deui sia. Geus pokona mama cicing we. Eta mah urusan Idin. Mama geus tenang-tenang wae. Pokona mah aya nanon oge cek Idin ge tadi. Urusan Idin ye, ai mah ngaremehkeun pisan ka Idin. Idin loba guruna mah tong sieun. Syukur ari kitu mah Din, ari sia tanggung jawab mah. Waduh. Din. Idin, bahaya jadiin. Waduh, Din. Waduh, bahaya Din. Waduh, bahaya emang ini cicingan tuh mana? Idin. Ngaso ini emang ngaso. Waduh, Din. Aduh, sampai kasih ribut tuh. Aduh, ini cicingku naon-naon mana, Din? Cicingku lah naon-naon di wae. Aduh, ya tak gede-gede gede, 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 gede. Eh, urusan Idin ya, Tama. Namun ayam datang adil preman tadi dipotong-potongkan ku Idin. Din. Dijenggut ku Idin. Idin. Caplokan itu dengan sisiun. Ini.
Saya bintang tamu. Ya Allah. Aing buka mos ya. Buka mos. Ya Allah, aing kira kak ni. Wah, iya mah ya. Ya Allah, ampun aing kumaha. Cukup aing mah. Ya gitu. Aku mau.